Ratunya mas menayon kan timatin kay sunod batan sunod wahi habib Hussein barbatan sunod wahi sunod kamat akhirat mususun wahi sunod rahmat habsi mususun wahi habib abu nabi sunod sunod wahi habib nabi bin sultan mususun wahi usman bin yahya mufti kitabi sunod wahi habib ali bin muhammad bin Hussein habsi mususun wahi habib anis bin abi bin ali habsi mususun wahi habib muhammad bin muhammad sunod al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم خصوصا إلى masih betul masih وصولهم ثم إلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كامل لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس من الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤمنون وبالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم لم يزد ويمنع إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم من عليه ويجعل النبي والصلوات والملائكة والسلام العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وما في أنفسكم ويؤمنكم بالله ويغفر لمن يشاء ويغفر من يشاء آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون كلنا
أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حقنا تنهي وعليها نموت عليها نبصر إن شاء الله آمين برحمة الله وكرمه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yuk, lanjut. Ganti. يا جل جلال يا إكرام الإسلام على الإيمان والإسلام اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن سيدنا رسول الله آمين الحمد لله رب العالمين حمدا يكفي ما هو يكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي بجلال وجهك الكريم عظيم سلطانك اللهم صل صلاة كاملة نسأل سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به القلب وتفرج به الكرى وتقضى بالملائكة وتنام به الرغائب وحسن الخواتم ويسر الغمام الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بيد كل اللهم سلم بأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعله سلسلة مقرنا وهادية نصوصا إلى مقصود اللهم اجعله سلسلة مقرنا وهادية نصوصا إلى أرواح من أهل القريات اللهم اجعله سلسلة مقرنا وهادية نصوصا إلى أهل البيت يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم لا تظلمنا اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اجعلنا برهانا يورثني امنا اللهم اجعلنا برهانا يورثنا امنا وامتنا بك على كل مطلوب واسرنا بعون عنايتك في النار كل مرغوب يا قادر يا جليل يا قاهر
ya ajimu ya nasir katalallahu la ilaha inna allaha qawiyyun Allah menas'aluka bihaqqi syuratul Fatihah al-mu'azzamati wa sallallahu wa quran karim anta ta'ala bi kulli khair wa anta taqabbalana bi kulli khair wa anta ja'alana min ahli khair wa anta lana mu'amalataka lil khair wa anta fadana fi dinina wa anfusina wa auladina wa ashabina wa ahbabina wa kulli minatin wa busin wa fitnatin wa da'irin innaka wa bi kulli khair wa mutafaddilu bi kulli khair wa mutafaddilu bi kulli khair wa muti kulli khair wa muti kulli khair ya arhamar rahimin Allahumma nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-ifafa wal ghina Allahumma asturna bi syukrika jamil Allahumma asturna bi syukrika jamil Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana ighfir lana dhunubana wa li masyayikhina wa li qarabatina wa li jami'il mu'minina wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi bainana wa bainahum rabbikir wa lam anta khairur rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Rabbana jannata ma'al abrar ya hayyin ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Nah, itu kan gue serang ini. Jalannya, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsala rasulahu bil huda dinil haqqi wa yudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ilahi anta maksudi wa ridha qamatlubi atina mahabbataka wa ma'rifataka Ilahi anta maksudi wa ridha qamatlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka wa rahmanul qudusul baisul muqtadir rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Laqad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun al-ayat wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat wa
qala aidan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Hadatul mukarram para asatidzah yang hadir, yang tidak hadir, yang saya hormati dan saya muliakan, dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berhilak Pak Ahlul Bait, Bapak Umbat, sekeluarga yang saya hormati dan yang saya muliakan, insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan dan bukti real memuliakan ilmu, memuliakan pengajian. Juga tak lupa kepada para bapak, para pemudanya di tempat yang mulia ini kita kumpul dengan tujuan untuk mencapai, meraih, menyambut ridha Allah, ya. Sehingga beberapa agenda dan materi yang sudah kita lakukan mulai dari tahmid, takbir, tasbih dan semuanya itu diramu menjadi satu. Tujuannya kita melaksanakan perintah Allah. Alhamdulillah pada malam Senin tanggal berapa deh? Ya. Yang pasti dengan tujuan kita kumpul di tempat ini, kita sepakat udah ngomong sama hati nurani kita bahwa kita dikomandoi oleh hati. Jadi sekujur tubuh ini dikomandoi, dipimpin oleh hati. Sehingga kita harus patuh kepada komando hati. Dibingkai oleh dibingkai oleh aturan Allah yang 5. Ya. Dibingkai oleh aturan Allah yang 5. Para hadirin yang saya hormati, kita kembali ke sejarah dulu banget. Ya. Allah punya rencana. Bahasa kitanya Allah punya takdir. Ya. Takdir itu perencanaan. Pada saat Allah bersama para malaikat, dalam artian bukan berarti Allah kumpul di malaikat, bukan kesan arti. Artinya pada saat dulu Allah mengatakan kepada para malaikat, idza qala rabbuka lil malaikat. Pada saat Allah ngomong kepada kelompok para malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah, kata Allah, aku akan menciptakan di muka bumi sebagai seorang pemimpin. Khalifah itu pemimpin, pengganti Allah dalam rangka untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan yang ada di muka bumi. Gitu. Fil ardi khalifah. Terus kalau bahasa kitanya mungkin malaikat kayak semacam ngeyel atau misalkan protes lah, ya. Kata malaikat, inna nahnu kata malaikat nih ya, il qala rabbuka lil malaikati ini ja'ilun fil ardi khalifah. Kata malaikat, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Apakah ya Allah engkau akan menciptakan manusia untuk sebagai khalifah di muka bumi, sementara yang sudah terjadi sifatnya manusia mah pakanal insanu zoluman jahula, manusia mah jolim itu, terus saling memuntahkan darah. Nah, apa itu yang akan engkau lakukan ya Allah? Gitu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sementara kami mah kerjanya ibadah, baca tasbih, tahmid, takbir sesuai dengan perintah, tidak pernah membangkang. Kata malaikat ya. Tapi kata Allah gimana? Inni a'lamu ma la taf'alun. Masalah itu aku lebih tahu malaikat daripada maneh. Yang jelas saya akan membuat khalifah di muka bumi dari bentuk manusia, karena tidak mungkin kalau kalian akan memimpin dunia, tidak mungkin kalian untuk melestarikan dunia, tidak mungkin.
tentunya di dunia mah yang harus jadi khalifah yang bisa melestarikan ya harus dari kelompok manusia. Coba bayangkan kalau misalkan kalian dijadikan khalifah di muka bumi. Pertama, malaikat mah teu pernah daharan. Arek kumaha bisa arek naon bangun. pertanian. Lalu malaikat mah teranang, tara daharan, tara minum, lain laki, lain awewe. Hayang jadi umpama seandainya yang pemimpin dari kelompok malaikat nggak mungkin. Malah malah infrastruktur, malah mobil, malah intinya tidak mungkin lah. Walaupun memang pada kenyataannya akan seperti itu kata Allah. Wanahnan di muka bumi manusia selalu memuntahkan darah, para sea, ribut segala macam. Tapi kan poin diberi akal manusia. Akal yang membedakan mana larangan mana perintah. Intinya ini a'lamu ma la taf'alun, kau tidak akan tahu, aku maha tahu segalanya. Pada akhirnya naon? Singkat ceritanya Allah menciptakan malaikat Allah menciptakan Nabi Adam. Menciptakan Nabi Adam dari berbagai macam tanah, kan? Dikumpulkan ke Allah. Begitu dibikin patung dulu. Singkat cerita, begitu sudah membentuk patung, nah, ini kan sejarahnya waktu di surga. Pak, waktu di surga terbentuknya patung Nabi Adam. Nah, ribuan tahun ke belakang yang namanya iblis itu sudah ngajar malaikat 18.000 tahun iblis. Jadi malaikat sendiri itu sebagai murid-muridnya iblis. Nah, iblis ada rasa ibaratnya iri. Karena mana udah jadi pemimpin, seolah-olah kalau ini nih orang dijadikan pemimpin, saya kalah saingan. Bahasa kitanya gitu. Setelah Allah menciptakan dibentuk yang namanya patung Nabi Adam, seringkali itu memang Nabi Adam kadang diketrok-ketrok sirana. Truk-truk wah ini yang akan mengalahkan saya. Gitu. Nah, tapi ya seiring dengan kehendak Allah terjadilah. Itu terjadilah akhirnya Nabi Adam diciptakan oleh Allah. Walaupun sekian ribu tahun iblis menjadi gurunya malaikat. Dan iblis memang bedanya dengan malaikat, kalau iblis dikasih nafsu. Setan dikasih nafsu, kalau malaikat memang patuh. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, memang malaikatnya tidak punya nafsu. Semoga akal nih. Kalau malaikat itu secara otomatis disuruh sujud. Mulai diciptakan disuruh sujud. Sampai akhir kiamat kita sujud ya malaikat. Ya namanya kerjaan tuh kan. Pikir deh daharan teu. Lamun teu daharan berarti kan tumpul air besar. Minum teu. Lain laki lain awewe teu kawin naon deui coba. Lain ibadah ka Allah kan gitu. Tak kerjana wajar disebut ibadahna. Balik itu ge tetap belajar lah waktu itu sejarahnya Kak. Makanya iblis. Ini kan dulu mah itu belum jadi iblis. Karena terjadinya jadi iblis mah pada saat mainnya membangkang ke Allah disuruh sujud ke Adam. Nah, seiring dengan berjalannya waktu, Nabi Adam dikasih roh oleh Allah. Nah, dikasih roh dengan kehendaknya. Begitu roh dari ubun-ubun turun. Nah, dari ubun-ubun turun ke mata. Mulai mata pelakat peletet. Gitu Pak RT. Ini khusus Pak RT. Capek kayaknya. Begitu roh nyampe kanan mata pelakat peletet. Langsung karena telinga, mulai air dedenya, langsung karena hidung langsung bersin. Begitu karena sumut langsung muap. Tak kuat mesti baheula eta sejarah muap mah. Muap ya. Lain itu, wah itu mesti bareto. Lain manusia wae termasuk binatang pun sama. Anu ngaranna lain mah. Kasupna kodok eta namanya. Begitu karena tikoro langsung mulai ngadem. Nyampe kana dada mulai berdegup jantung. Jalan. Sampai kana ieu nya kananan. Kana pusar kananan, kana perut mulai rasa lapar. Gitu.
akhirnya sempurnalah sudah nyawanya dimaksudkan melalui kehendak Allah ke Nabi Adam. Sekian lama tinggal di surga kan gitu ya. Sehingga kalau dinyatakan Adam anjeun cicing dia gitu sadaekna nah kuayana dititah cicing di surga sadaekna gitu kan. Tapi Nabi Adam kena temuga batur akhirnya mata melotot pikiran melayang sengaja di surga ge. Jadi komo-komo di dunia di surga wae eueuh hiji tetep jadi bahan pertanyaan gitu nya. Sehingga dibuatlah Allah anu anak istrina tina tulang rusuk Nabi Adam gitu. Gersare Nabi Adam begitu gersare diproses dengan kehendak nawa langsung dipercepat akhirnya udang sare aya awe gelis. Nah, coba penari lalaki mah biasa sare saurang sorangan giliran udang. Eta teh geus kodot di ditu ya. Begitu dan aya awe atuh langsung rek ditonton cek awal heula kuduna masuk kawin heula nikah. Kunaon nikahna? Maca sholawat ka Rasulullah. Jadi Rasulullah adalah mas kawina orang surga maca sholawat. Jadi kita udah dia ketika masuk ke surga nya ditikahkeun ku Allah kana bidadari biasa nikah heula patah maca sholawat mas kawinna. Jadi sejarah bakal terjadi nya aya Nabi Adam geus terjadi. Urang pun tajam ke surga. Tajam ke surga tapi arek insyaallah mas kawinna ketika orang sakena yang memiliki jumlah per orang kan 72 bidadari mas kawinna maca sholawat ke Rasulullah. Terus bertahun-tahun lila tadi surganya Nabi Adam gitu. Dina kalimat aku mah uskun anta wa zaujukal jannata gitu. Sot cicing maneh di dinya sawarge sangeunahna. Tapi aya hiji hal anu dilarang ku Allah wala taqrabu hadhihi sajarah. Ulah deket-deket karena tangkal ieu henteu disebutkeun. Lain wayana teh namanya tangkal bahulbi kitu nya. Pon dina Al-Qur'an mah wala taqrabu hadhihi sajarah. Ulah deket-deket karena ieu buah kana ieu tangkal. Teu disebutkeun tangkal-tangkalna aya kaul ulama anu ngajelaskeun rada mirip-mirip cenah naon buah apel. Nah, inti nama orang terlalu berpikir kadinya inti nama ayah hiji pohon ulah di dahar buahna di deukeutan ge ka pohon ulah ku Allah. Kenapa? Karena ya bahasa manha mahaula hima yusiku ayyaku api. Di mana orang deket ka kali dikhawatirkeun nyebur ka eta kali. Eta gitu. Maka aya kalimat-kalimat dina Al-Qur'an ge wala taqrabu zina ulah deket-deket karena perkara anu mantap mengundang kana zina. Deketna we ge ulah anu mengundang kana zina salah satuna naon? Pacaran. Gitu. Tak kalimatna lain wala taqalu zina ulah migawean zina, ieu mah wala taqrabu zina. Boro-boro ning ngagawean zina na deketna ge pacaran geus ulah gitu. Eta ge kitu kalimatna. Wala taqrabu hadhihi sajarah. Awas ulah deket-deket cenah kana tangkal ieu. Tuh, deket buah eta. Nah, anu ngaranna sifat manusia nya di surga sakitu lo banyak kadaharan sadaekna justru anu jadi bahan pemikiran perkara anu eta hiji. Pas zaman ayeuna urangnya lempang gitu. Aya tulisan jangan nengok ke kanan justru anu dilarang karena timbul penasaran nu ditengok ke kanan. Terus gitu. Kayak gini bacaan, jangan lihat ke kiri gitu, bener bacaan teh. Jadi kan timbul penasaran, aya naon sih di kiri jadi kos gitu loh sifatnya. Pas gua kali 1 juta, leungit 100.000 anu ingetnya. 100.000. Berarti baheula eta mah. Karena sifat penjelma kitu. Gitu soalnya. Singkatnya Nabi Adam begitu lama di surga dengan satu hal, ulah deket-deket acan karena tangkal. Kita anu dilarang. Nah, karena memang iblis, nah itu kembali lah karena iblis. Karena memang iblis janji iblis tetap aing lamun saged berupaya ngagoda anu ngaranna Adam, pasti aing elehkeun naon ibaratna elehkeun sehat teu saingan, tetep poinnya digoda kumaha carana ge. Pan eta geus terjadi teh nya
sabarang ngagodana anu ngaranana iblis kana Nabi Adam teh sanes aya proklamir ti Allah kita nan malaikat kita sujud kabeh itu singkatna tah. Jadi disuruh sujud seluruh malaikat ku Allah fasajadu sujud malaikatna illa iblis anu munggeun. Nah poena iblis mung karena ngerasa kageser teh nya kedudukanana ngerasa main nama hirup leuwih ti heula bahkan di guru malaikat sekian ribu tahun itu malah mari bahasa urangna sapiraku aing kudu sujud ka Nabi Adam asa gengsi. Nah ieu anu ngaranna sifat anania karena manusia diberi nafsu nya boga akal boga nafsu ieu jika nafsu eleh ku akal pasti orang akan cenderung kana maksiat karena inna nafsa la ammarata bisu. Nafsu mah memang memerintahkan karena perkara-perkara kehancuran, kerugian, kegorengan. Jadi tak iblis ieu nya, iblis ieu akalna henteu naon. Subhanallah orangnya lamun eleh ku nafsu, akal orang seperti gitu. Alhamdulillah. Padahal kalau diberi pilihan sadar kuduna seorang iblis ciptaan Allah apapun anu diperintahkeun ku Allah kuduna patuh we kuduna mah gitunya dasar boga naon nafsu teh gitunya sehingga akalna naon teu digunakeun intina mah ngabangkang ka Allah asalna tina kepentingan ngarasa manehna sebagai naon pemimpin malaikat anu kaduana naon ngarasa gengsi kudu sujud ka malaikat padahal namun memang ieu perintah Allah ulah ditinggali Adamna gitu. Secara bahasa kita nama iblis aing tuh nyeun anu ngaranna Adam sempurna wajahna model kieu kitu nya boga akal sat sujud manehna mah loba kalebihanana sehingga naon berbagai macam ngaran anu aya di dunia nyaho Nabi Adam gitu kan gitu. Iblis mah teu nyahoeun. Nah, didinya sisi kelebihan kita sujud, mungan gitu. Poena mung akhirna aba wastakbaro. Aba cek urang nama abai, menyepelekan kan aturan Allah. Wastakbaro timbul rasa sombong anania. Cek urang nama aku lebih bagus daripada Adam ya Allah. Jadi anu diserahna Allah. Anu diserah nama Allah gitu. Karena perintah Allah di mana henteu dipatuhi berarti orang membangkangna ka saha? Aku tetap gitu ke Allah. Okos kieu sakeunnya. Kan dina ngaos urang kudu samina watona umpama anu ngaos leuwih ngora tibatan urang. Perintah ti Allah samina watona kan perintah ti Allah. Anu sakuduna ulah ningali anu naonna. Tah anu ngajelaskeunana Cik Sayyidin Ali teh make ngomongna. Unzur maqala wa tanzur man qala. Simaklah ucapannya, jangan dilihat orangnya. Itu kan orang nama Sayyidina Ali kan waktu harita termasuknya orang yang lebih kecil daripada sahabat-sahabat lain gitu. Di mana orang misalkan menyimak gitu, itu adalah bagian daripada orang kepatuhan terhadap Allah. Gitu maksudnya. Lain ketika orang menyimak termasuk orang misalkan patuh ke guru lain, tak ada hubungan jeung guru mah gitunya. Tapi di mana menyimakna disampaikan misalkan ku guru mana baik itu menyimakna orang bagian daripada kepatuhan orang terhadap Allah. Kan dina Al-Qur'ana idza quri'a alaihimul Qur'an fastami'u. Di mana dijelaskan Al-Qur'an walaupun dengan bahasa Cibuntu tolong disimak kan gitu. Samina wa atona. Disimak kemudian diikuti. Itu maksudnya. Nah, singkat cerita akhirnya terjadilah anu ngaranna pembangkangan iblis terhadap Allah sampai ku Allah nan aba wastakbar wa kana minal kafirin dicap Allah sia iblis teh gunana sekian ribu tahun ngabdi ka aing jadi guru malaikat ari kitu mah kita sujud sekali ku Allahnya itu diantara ibadah sakitu lobana tetap bagi Allah mah tengaruh. Secara orang seperti kita iman kepada Allah jangan setengah-setengah. Iman 30 juz Al-Qur'an mana larangan dan mana perintah teu meunang urang saeutik ge nu ieu percaya nu ieu henteu teu meunang.
Itu. Kenapa gawean anu percaya nu ieu teu percaya, nu imah pahit ngung, nu imah hayang ngeunah. Jadi pilihan-pilihan seperti itu kelakuan orang-orang Yahudi. Sehingga kalau dulu orang-orang Yahudi sampai nawan, sampai di pojok apa tuh minum nambil badi watak puluh nambil badi kata Allah. Apakah kalian iman separuh-separuh? Yang ini ucapan aing, ini ucapan aing kunam itu percaya, ini percaya. Kunam mestinya kabeh. Fama jaza umayyab al-dzalika minkum illa hizyun fil hayatid dunya. Apabila kita percaya setengah-setengah terhadap ayat yang satu percaya, ayat yang lain tidak, surat yang satu percaya, surat yang lain tidak, padahal sama-sama ucapan Allah. Fama jaza umayyab al-dzalika. Maka bagaimana balasan orang yang seperti itu? Gitu kan? Minkum fil hayati dunya hidyun, nanti dalam kehidupan hidup kita di dunia akan sempit. Atak toto kaditu kadia orang taya gunana hina menurut Allah. Wa yaumal qiyamati yuradduna ila asadil azab. Dan nanti begitu pulang ke akhirat akan dikembalikan ke Allah malah ke neraka. Asadil azab ibaratnya apa bahasa kitanya? Karena azab siksaan paling dahsyat. Karena kategorinya kafir. Subhanallah. Kategorinya ieu manu kieu kafir di mana percaya saparo. Jadi Al-Qur'an maaf, jangankan misalkan kan 30 juz, jangankan misalkan satu surah, satu ayat teu percaya. Gugur kabeh. Nah, iblis teh gitu. Padahal ribuan tahun, 18.000 tahun jadi guru malaikat. Disuruh sujud doang umum. Nah, teu bisa ngajamin orang ke akhir hayat orang apa rek salamet apa henteu. Teu bisa ngajamin. Tapi kudu kumaha carana ya itu perintah-perintah Allah, larangan-larangan Allah disegerakeun. Gitu. Kemudian untuk ngaca ya, untuk membuktikan kita sudah benar apa enggaknya menurut Allah, bukan kita berarti nanti saya kepingin tahu udah bener apa belum nih misalkan menurut Allah. Akhirnya wiridan bersemedi cicing di masjid. Yo, we Gusti apa mas bener apa encan? Kahade eta bisa tipu. Untuk membuktikan benar dan tidaknya perjalanan hidup kita, lihat Al-Qur'an, lihat hadis, lihat ijma, lihat qiyas. Ke situ. Jangan nanya malah menerawang ujung-ujungnya malah iblis nanti datang. Mana emang harus bener? Gitu akhirnya. Banyak sekarang orang-orang misalkan orang cenah ge buka permasalahan cenah teu bisa nyelesaikan orang kembali we cenah ge. Akhirnya aya datang dengan wangsit. Aduh. Dina ngaji abdi makin jelaskan tadi, detil-detil na kumaha perjalanan Rasulullah. Teu menerawang hirupna Rasulullah, pernah Al-Qur'an ilmu pasti. Kita ngajar cukup. Baik menurut Al-Quran berarti baik menurut Allah. Salah cek Al-Quran, salah cek Allah. Jika usah nanya misalkan bersemedi di satu tempat misalkan nah mestinya sebenarnya panjang ya perasaan masa sebenarnya tahajud loba, puasa loba, harus benar-benar akhirnya datang ke pangkeng. Itu nah tempat yang sepi pakai unan buka wudu berarti gelar sejadah langsung wiridan nanya ke Allah. Lain kudu kitu urang mah meringankan kumpul alaikum bil jamaah kumpul berjamaah ya orang tanya mana bagian-bagianna orang buka hadisna buka Al-Qur'anna buka ijma dan qiyasna cek Allah teh kitu karena lamun masih kena orang kapangkeng bersemedi nanya ke Allah kan ngalamun ujung-ujungna eta mah khawatir ke datang iblis karena iblis jago ngancurkeun umat Islam. Mendingan kena tanya, nah kan Al-Quran, karena dalam Al-Quran zalikal kitabul la raiba fi. Dina ucapan Al-Quran itu aya nu ragu saeutik ge hudan lil muttaqin petunjuk bagi orang yang takwa. Jadi enggak usah datang ka pangkeng ka tempat yang sepi nanya. Kayak gitu, aya oge. Ketika aya oge, kalau kita mau bersemedi dalam rangka naon? Dakwah orang sekali itu sekali capek Gusti gitu arek ngadu ka jelema mah misalkan ya mending kalau ngadu ke orang misalkan ada tanggapan kayak deui nah ketika kita sudah full memperjuangkan apa yang menjadi kewajiban kita baru di situ ada yang namanya tawakal. Nah
bersemedi di tempat yang gelap, menghadap kiblat, gelar sejarah itu dalam rangka tawakal karena Allah mah henteu naon. Henteu nilai hasilna ieu yang ditilai oleh Allah mah bentuk pekerjaannya gitu. Karena ini perjalanan halakoh punten, perjalanan halakoh kita apakah akan seperti ini doang? Masih banyak Pak perjalanan hidup kita dalam halakoh ini. Laqad lakina fi safarina hadza nasoba, kata Allah. Dulu sejarah Nabi Musa kepingin ketemu Nabi Khidir. Jalan ke tepi pantai. Begitu jalan ke tepi pantai, intinya kan udah dikasih peringatan. Kalau kamu memang mau ikut saya, kata Nabi Khidir, jangan ngewel, jangan nawan, lobating nyomel. Tuh hati nanya, bari nanya nale di lebahna gitu. Silakan nanti nanya ketika sudah selesai permasalahan. Jadi nanya teh dina lebahna, ibaratna nunggu kereta ya dina posna gitu lah di jalan gitu maksudnya. Sekali terjadi pertama aya parahu dicokot kan papan parahu. Itu langsung eta parahu batur. Maka dia cokot ke batur kilolep. Aduh, kan cek saya bilang hayang ikut, pulang lo bating nyomel, lo bating ngomong. Aya naon tugu, langsung dibuka tubuhnya, kan tubuhna kita. Dek doyong. Ku Nabi Khidir dilempengkeun naik ke atasnya. Jadi intinya lo bating ngomong gitu nya, tapi ada guru tapi lo bating ngomong gitu, ibaratnya protes. Nah, intinya mah kata Nabi Khidir, kalau memang ingin punya pemahaman, punya ilmu, jalani dulu selama memang sesuai dengan Al-Quran dan Al-Hadis, ikuti dulu. Nanti juga Allah memberikan, karena yang mempunyai ilmu dan memberi ilmu itu Allah. Kita mah hanya menyambut. Gitu. Sehingga kata Nabi Khidir, laqad lakina fi safarina hadza nasoba. Musa, kamu ingin berguru ke saya? Insya Allah siap, tapi ingat jangan terlalu banyak nyomel. Pada akhirnya mah kakinya iya gitu. Siap, misalkan Pak Guru siap, Nabi Khidir abi bade ngiring gitu tah. Eta cenah geus kitu. Aya kejadian untuk hati kulo kan, aya budak leutik paehan kan kitu Nabi Khidir mah kitu nya. Ayeuna naon? Geus da sampai di dieu we cek Nabi Khidir. Ulah hayu wae kudusinan, ke urang mesti ucapan urang terpeleset ka manehna. Nah, dina perjalanan hirup urang halakoh Pak, punten lain hanya sebatas kieu. Lain, kieu rasa. Kan abdi ngomong dengan terang-terangan. Jika bila mun ieu lanjut halakoh, urang akan tahu yang namanya apa? Perkara yang dibalik pintu. Akan tahu perkara dibalik tembok. Anu batur teh nyaho urang nyaho, cuman pertanyaanna siap teu naikna. Lain kieu siap teu urang sampai tahu cek bahasa anak sekarang mana tahu indra ke-6. Padahal mah boro-boro ke indra ke-6 apa nage tauhid we karek dibuka ya nih tauhid ya. Sekian lama pertemuan. Karena bicara tauhid kembali ke sejarah kita Nabi Adam kumaha? Karena orang anak Nabi Adam, incuna, buyutna, bawana. Nah, kembalinya setelah terjadi anu ngaranna Nabi Adam pembangkangan terhadap Allah, iblis pembangkangan terhadap Allah waktu itu sampai nak merenya bahasa kita mah iblis ge nak gitunya kunaon atuh din pemimpin lain aing. Kalau si Adam gitu anak yang kemarin sore akhirnya naon keluarlah ucapan gitu. Babima agwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Ya Allah, oke, kalau memang itu yang menjadi keputusan. Cek bahasa kita. Ngamuk tak iblis karena ke Allah, subhanallah. Allah diamuk. Kalau memang itu jadi keputusan saya menjadi ahli neraka, oke, saya siap. Dimulai detik ya akibat si Adam dipermasalahkan asalnya tina si Adam. Pabima agwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Anakna, incuna, buyutna, bawana terus ke orang Cibuntu kabeh sampai ke orang-orang zaman di akhir kiamat ke arep disesatkeun kabeh ku aing. Aing eta iblis ka Allah.
janji ta. Sumala atiyanahum min baini aidihim, akan aku datangi cenananan untuk ngagoda anak-anak Adam. Belah kanan, belah kiri, belah depan, tukang, luhur, bawah, kabeh. Pokoknya harus difokuskan anak incu aing kena goda anak incu Adam. Subhanallah sampai itu ta. Nah yang kudu ingat orang proklamir na iblis kumaha ka Allah. Sampai akhirnya turun temurun ke dia. Jadi sejarah hidup kurang. Itunya. Ya kan kesananya ya dijelaskan mengenai Uqdatul Kubro, permasalahan yang sangat besar. Itu. Kembali karena sejarah. Nah singkatnya iblis akan selalu menggoda karena diri orang sampai akhir hayat orang. Itu. Jadi singkatnya iblis akan selalu bersama para prajuritnya, iblis dan setan akan terus. Nah iblis ya setan kabagi dua, ayah setan jin, ayah setan jelma. Itu. Karena dimulai para nabi, ya, mulai Nabi Adam turun ke muka bumi, terus sampai sampai Rasulullah. Fase-fase tersebut itu dipimpin ke para nabi. Nah, di Rasulullah wafat terus dipimpin ke para khalifah. Khalifah di mana khalifah anu ngaranna dengan metode Rasulullah. Di Rasulullah teh fase Rasulullah, terus fase khalifah, terus fase khalifah anu ngaranna sistem kerajaan. Tah, ieu dunia dipimpin ku Islam. Sehingga teu aya anu ngaranana nabi-nabi palsu, teu aya anu ngaranana aman nyaman, teu aya macem-macem. Itu waktu harita mah begitu datang we anu ngaranana kerajaan sistem anu ngaranana dipimpin ku pemimpin anu disebutna Jabriyah. Kepemimpinan anu teu make aturan Allah. Tadi ieu ayeuna ieu pasum ayeuna urang. Subhanallah, tak gede pahala. Nanti orang di mana menghadapi, ianya, di mana kurang bertahan, ikut thariqah Rasul. Nah, oke, ianya. Kurang gerana, gusti abdi mung teu kabawa hayang ikut thariqah Rasul, kumaha kapungkur Rasul ngebimbing para umatna, para sahabatna, hayang kabawa. Abdi sorangan ini kadang sok khawatir, sieun teu naon, sieun teu kabawa ngaji, sieun teu kabawa halakoh, karena loba anu berguguran, Pak. Gitu, loba anu berguguran, tetap kunaon kudu bertahap. Upami ieu makin berarti minggu payeuna di nyawa daurah, Pak. Daurah teh dalam konteks ngajelaskeun tina mulai ngaran akidah, kemudian syariah dan dakwah. Dina minggu payeun nya, abdi arep ngupayakeun nya. Tetap berarti tinggal tempatna kembali karena bapak-bapak apa arek di dieu, apa misalkan di mana gitu. Insya Allah nanti ada pemberitahuan ke abdinya. Jadi soalnya kudu ditaikeun. Arek kumaha misalkan kita tahu misalkannya pelajaran kelas 2 kalau kita terus ada di kelas 1. Arek kumaha urang nyaho misalkan pelajaran kelas 10 lamun urang hayu wae di kelas 1, kelas 2, kelas 3, masih beberapa kelas urang kudu dina dicapai. Gitu nya. Tak semakin ke dia orang semakin buktikan gitu karena hidup orang hayang aya dina pilihan orang yang namanya orang pilihan tentunya kan sesuai dengan aturan anak gitu ya sehingga dalam dina Al-Quran dijelaskan nah dina Al-Quran kan aya keterangan anu ngaranna moal nyampe cina orang kana derajat anu tinggi gitu kecuali orang naon ngesengalintasi berbagai macam ujian dan cobaan gitu. Kalau kita misalkan ayeuna orang iman Islam bisa jadi baru pengakuan orang itu maksudnya ya baru pengakuan diakui jeung mengakui beda tuh beda. Tapi dalam Al-Quran dijelaskan apa hasibtum mah dina keterangan anak ahasiban nasu ayatraku amana wa hum la yuftanun kata Allah. Nah umat Islam, nah kalian sudah merasa sudah beriman sementara belum ada ujian-ujian. Ditaikeun wae ge misalkan tahapan ngaji teu sanggup. Artinya kudu aya tahapan, rek kumaha wae ge urang kena tahapan untuk memahami terkait misalkan pelajaran-pelajaran tertentu.
Para kaum muslimin sadaya, ya mudah-mudahan ya proklamir anu ngaranna iblis seperti itu menyatakan sikap kembali karena diri kita kurang teu nyaho aparek maot salaman di akhir hayat kurang teu nyaho abdi wae gitu terang. Nah, lamun setan janji ke Allah memproklamirkan diri untuk selalu menggoda ya menggoda orang anak cucu Adam, apakah orang terpenting kudu memproklamirkan diri untuk menyatakan sikap terhadap Allah atau kudu orang kita bareng-bareng baca deui ieu nya pernyataan sikap urang saat Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba. Ya Allah ridho abdi di pangeranan ku Gusti. Wabil islami dina. Jeung abdi ridho Gusti agama Islam sebagai agama abdi. Wabil Qur'ani imama. Jeung abdi ridho Gusti Al-Qur'an sebagai petunjuk abdi. Wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Jeung abdi ridho Gusti yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai nabi jeung rasul abdi. Ya. Pernyataan ini disebutlah sumpah agama. Nah, sumpah agama itu wajib. Jadi kieu ceritana para bapak. Ma la yatimul wajib ila bihi fa wujuduhu wajibun. Lamun misalkan konsekuensi orang beriman itu orang menjaga kepribadian orang agar selalu ada di dalam iman adalah wajib menjagana, berarti hal-hal yang mendukung karena terlaksana kewajiban tersebut pun wajib dilakukan, termasuk ikrar, pernyataan sikap. Mudah-mudahan dengan pernyataan sikap orang merasa naon, merasa punya PR. Dengan pernyataan sikap kita malu dengan ucapan kita sendiri, gitu. Karena iblis mah serius ngomongna ke Allah, bahkan serius juga membuktikan, memproklamirkan diri mainnya akan menggoda anak cucu Adam sampai akhir hayat, sampai kiamat. Mainnya mah udah dibuktikan, jutaan umat manusianya karuhan misalkan tina orang kafir mereka mesti digoda deui. Jutaan, ribuan, jutaan orang-orang Islam sampai berguguran kalafir hari rukna. Hebatna iblis. Nah, orang kembali karena diri orang nyaho lamun orang dibantu untuk pernyataan sikap ingat orang ke Allah. Gusti tolong cekel Gusti abdi. Mun dina doa mah ya bahasa ya Rasulullah khuzbiadi. Gitu ya Rasulullah tolong bimbing bahasana gitunya. Dalam artian orang karena hayang naon dengan syafaatna Rasulullah orang hayang naon, hayang diingatkeun mana jalan anu sesat, mana jalan anu siratal mustaqim. Sangkan ulang bisa milih, ulah anu benar dianggap benar atau sebaliknya anu benar dianggap salah. Ulah sampai gitu. Adanya kita pengajian untuk membuka hal-hal yang sekiranya masih remeng, biar jelas mana batil dan mana hak. Ya, nah iya pernyataan bila raditu billahi robba ya Allah abdi ridho demi Allah Gusti abdi ridho di panggilan Gusti lain hanya sebatas dina mulut. Karena percuma rek ngabohong we ka Allah. Ya, geus moal bisa naon Allah mah moal bisa dibohongan. Meni sakalina orang naon, sekalinya kita udah menyatakan sikap buktikan kepribadian orang. Naon anu kudu ku Allah dilaksanakeun, kurang kudu dilaksanakeun laksanakeun. Gitu nya. Wa ma atakumur rasul fahuzu. Apapun yang diberikan, yang disampaikan oleh Rasulullah segera. Gitu. Wa manakum pantau dan apapun yang dilarang oleh Rasulullah segera tinggalkan itu. Sehingga la yu'minu ahadukum belum termasuk iman salah satu di antara kalian hatta yakun hawahu tabi'an lima jitubi. Selama hawa nafsu kita belum tunduk patuh kepada syariat aturan Allah. Satu maha ku Rasulullah dicontohkan itu belum sempurna iman orang. Jadi kepingin sempurna iman kita, ikuti bagaimana thariqah Rasul. Tuh, ya. Supaya hidup dan mati mulia, hidup senang, mulia, mati syahid. Walaupun mati kita, meninggal kita di atas kasur. Kan nyambut iya orang tujuan anaknya. Gitu, nyambut iya, ya.
Jadi pernyataan raditu billahi robba, ya Allah abdi ridho engkau sebagai Tuhan. Tuhan abdi. Ari Tuhan teh naon? Tempat di mana orang menyembah itu Tuhan. Itu ya. Urang teh hayangan Rob urang teh hayang Allah. Urang teu bertuhankan karena manusia. Teu bertuhankan karena nafsu. Teu bertuhankan karena naon? Materi, teu bertuhankan karena jabatan. Hanya ke Allah. Itunya. Artinya bertuhan itu artinya naon? Diatur. Kalimat la ilaha illallah teu aya deui nya anu boga aturan kecuali aturan Allah. Itu. Kitu manana eta? Coba kira kembali. La ilaha illallah teu aya Tuhan kecuali Allah. Nah aing ngaranna Tuhan. Tuhan teh tempat anu urang sok disembah. Nah, di mana orang bertuhankan selain di Allah, berarti orang la ilaha illallah can benar. Karena yang namanya la ilaha illallah yang putih tagut. Artinya la ilaha illallah itu kita ingkar dengan aturan selain aturan dari Allah. Ketika ya aturan di luar aturan Allah, sementara berseberangan dengan aturan Allah, kita tepis la ilaha, yakfur kita kufur kepada aturan selain aturan dari Allah. Illallahu hanya aturan dari Allah yang kita ambil. Makanya tiada Tuhan selain Allah, artinya tidak ada sesembahan, tidak ada yang wajib dipatuhi kecuali hanya aturan dari Allah. Gitu. Untuk membuktikan akidah orang, akidah itu adalah akidah adalah sebuah keyakinan yang melahirkan konsekuensi aturan. Ulangi, akidah adalah sebuah keyakinan yang bisa melahirkan konsekuensi daripada akidah tadi sebuah aturan. Nah, aturan Allah yang berhak 5 ya. Wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Tak urang teh ka dieu. Togut kurang dina dipending. Kenal kan orang ciptaan Allah. Masa ciptaan Allah orang malah patuh karena ciptaan Allah deui. Nah, sehingga di dalam surat Yusuf kumaha? Ayat kalimatnya di surat Yusuf tidak ada yang punya aturan kecuali hanya aturan Allah. Inil hukmu illa lillah. Sesungguhnya yang punya hukum aturan gitu, hukum itu aturan hanya Allah. Manusia jangan bikin aturan. Ketika manusia bikin aturan berarti menyaingi Allah. Subhanallah. Itu mungkin iya. Digali heula nya, la ilaha illallah digali heula. Karena di mana la ilaha illallah nyambung, akidahnya benar, ia akan melahirkan aturan-aturan insyaallah. Bicara akidah mah sedetil mungkin ribuan kali pertanyakan detik ieu kudu beres, penting ieu kudu beres. Mana teu kapahamna mengenai anuaran akidah. Tanyakeun deui. Kenapa konsekuensi orang yang ketika sudah menyatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sudah tidak dipertanyakan lagi mengenai aturan mah. Karena segala udah inna sholati sesungguhnya sholatku wa nusuki dan ibadahku wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hidup dan matiku pasrah kabeh ke Allah. Sehingga ketika kata Allah ini harus dilakukan, lanjut itu kudu salat. Mestun bertanya kunaon kudu salat teuing, karena konsekuensi bukti otentik terus menyatakan la ilaha illallah gitu. Jadi kalau misalkan ketika ada perintah hati Allah masih bertanya-tanya kunaon sih kudu kitu, ieu nu can nyambung gitu. Entah bicara akidah mah sedetil mungkin. Ribuan kali boleh dipertanyakan deui. Gitunya di tempat ieu ayeuna ieu. Tapi kalau udah bicara aturan, syariat jangan dipertanyakan lagi. Cukup samina wa ato. Gitu. Kalau akidah mah kita mencari jati diri agar kita benar keimanan kita bukan dipalsukan. Menyesuaikan inna sholati wa nusuki gitu. Terus gali la ilaha illallah. Makna daripada la ilaha illallah pertama, la ilaha illallah tidak ada yang menciptakan makhluk kecuali Allah. Ketika Allah yang menciptakan makhluk berarti seiring diciptakannya makhluk berarti Allah bikin juga aturannya. Kan mungkin Allah orang wae ketika melakukan sesuatu ada tujuan. Nah Allah menciptakan manusia ada tujuan. Dikasihlah aturan gitu kan. Nah, kemudian di samping itu Allah menciptakan makhluk untuk ibadah. Nah,
Sehingga la ilaha illallah, tiada Tuhan yang menciptakan semua alam diri kita kecuali Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah. La ilaha illallah, tidak ada aturan. Kan nyembah itu pakai aturan. Tidak ada aturan yang wajib kita patuhi kecuali aturan dari Allah. Kemudian la ilaha illallah, tidak ada apa? Hukum. Jadi mana la ilaha illallah, kata ibu kalsian kabeh. Ketika geus kalsian kabeh, kakara sah pernyataan la ilaha illallah sah. Mana daripada la ilallah, la ilaha yakfur bitagut. Tinggalkeun tagut-tagut, hal-hal anu sesuai jeung syariat Allah. Ditinggalkeun. Illallahu yu'min billah. Tagutna kurang ditepis. Ketika ada aturan di luar aturan Allah, sementara ia aturan berseberangan dengan aturan Allah, ditepis kurang gitu. Jadi ikutin. Tapi gimana? Ada suatu kebijakan, ada suatu aturan, tapi tidak bertentangan dengan aturan Allah. Tapi itu mah lain deui ceritana. Berarti aya kaitan dengan aturan Allah, gitunya. Aya kan kudu digali. Gitu. Contohnya di mana? Kita jabarkeun deui, ya. Jadi la ilaha illallah yakfur bitagut. Makna daripada la ilaha illallah ditiadakan dulu sesembahan yang lain-lainnya. Nyembah jabatan, nyembah kepentingan, nyembah manusia, nyembah berbagai macam sembah selain di Allah. Yakfur heula, yakfur bitagut. Ditinggalkeun heula. Kakak illallahu yu'min billah, sepenuhnya segalanya sekujur tubuh hidup dan mati, nah kakak Allah baikkeun kabeh. Jadi lamun teu kitu palsu omongan urang mentak kayak timbul nanan ketika aya perintah ilok di kudu kieu kayak gitu, ketika ada larangan meunang meureunnan ketika wean sakali mah jadi can yakin tah la ilaha illallah nama sina bisa digali secara detail. Sementara tolak ukur mantepna keimanan tergantung memahami akidah ieuna gitu. Lamun ieuna luar biasa mah atuh insyaallah geus moal ditawar-tawar deui. Tak perumpamaan orang yang bertauhid diperumpamakeun kana senang sebuah pohon yang besar kemudianan akar menghujam ke tanah, terusnya ieuna cabang-cabangna diumpamakan seperti itu, sehingga berbagai macam terpaan, ujian, cobaan tetap pagon istiqomah. Jadi istiqomah itu artinya tetap istiqomah tetap dekat gedang kukanginan gitu. Itu ngaran istiqomah. Tak orang teh keur nyongsong ieu. Ya. Soalnya Rasulullah geus neungan. Urang mun teu kabawa subhanallah. Kan nikmat surga, subhanallah. Nikmat surga para bapaknya. Nikmat surga, ulah ge nikmat surga, ini nikmat dunia, perbandingan nikmat dunia. Di zaman Nabi Adam, karena Nabi Adam mulai diturunkan ke surga, di surga, diturunkan Nabi Adam, jeung Siti Hawa di surga. Terus anak-anak incu buyut, sampai anak cucu buyut urang kali itu nikmat di dunia, ia perbandingan anak terbeda kita nang. Telunjuk kita dimasukkan ke air yang ada di laut. Paling yang nempel di sini, paling para kecelak anu nempel. Eta nikmat dunia di zaman Nabi Adam sampai zaman kiamat cuma tetesan eta. Di surga mah masih salaut deui. Rugi dalam tengah surga. Saya ulangi ngomong nanya, nikmat dunia, nikmat papanganten, nikmat segala nikmat lah, ngadar baso, ngadar soto, segala macam di zaman Nabi Adam sampai zaman orang pada akhirnya akan terjadi kiamat. Nikmat hidup di dunia, segala macam fasilitas itu beda naon. Bandingan jeung nikmat di surga, teu beda air nan. Telunjuk di kan air laut kan kita salat teh. Terus diangkat. Paling tilu tetes meureun. Nikmat di surga mah salaut keneh. Ngacai, papanganten urang ujungna. Nambah deui bisa. Rugi tengah surga. Pikirkeun teh ieu mah nya diajak halakoh secara intensif bae urang kudu. Maka panggil hingke urang. Maka panggil sejauh mana dengan ilmu Rasulullah kacopot. Maka panggil. Kudu aya khusus gitu nya. Itu nya. Kembali deui ieu masalah tauhid urang kudu kencengan heula. Ulangi.
lakod laki nabi saparina hada nasoba. Arek halakoh tetap orang akan menemui hal-hal yang kadang-kadang kau dikenal-kenalkan. Kan kieu cobaan di dunia mah. Anu iman dicoba tuh. Dicoba. Anu iman dicoba. Ainu iman mah dicoba memang kayak. Lain dalam arti Allah berbenci, ngahaja dicoba ge supaya naon bisa kembali ke Allah. Gitu. Tak yang namanya orang-orang tidak beriman mah ketika mati teh adalah merupakan pintu kesedihan, meninggalkan berbagai macam fasilitas, harta segala macam nanu aya di dunia. Kesedihan bagaimana nah? Karena asup ke akhirat karena neraka. Ayo orang mukmin mah justru ketika orang bertemu dengan Allah teh pintu kebahagiaan orang. Karena di dunia mah ya, di dunia tadi teh perlu dijelaskan, nikmatnya cuma sakitu. Sakitu nah orang maulah hayang ikut kosnaon orang-orang kafir. Kalau teh la ya gurun nataqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil. Awas maneh katipu ku nikmat-nikmat orang-orang kafir. Sehebat apapun ratusan umpama triliun atau ratusan tingkat yang namanya gedung-gedung di dunia itu mah kecil kata Allah dibanding kemah fasilitas nu aing sadiakeun. Tak perlu geura disambut mengkenan intinya kieu apa yang menjadi apa yang menjadi ketentuan cek Rasulullah perjalanan Rasulullah di mana ditawarkan segera sangkanan orang naik tahapan orang di mana naik pelajaran naik deh iman orang ngerti teu ulangi di mana naik pelajaran orang di mana naik thariqah orang tata cara yang dicontohkan ke Rasulullah berarti naik deh iman orang. Tapi kalau misalkan tenaik tata cara ada berarti tenaik lagi karena mau bisa orang arek kumaha kelasna geus jelasnya laju ruanganna geus jelas kelas geni 40 ka dieu ieu mah ruangan kelas 1 urang hayang cicing wae di dinya tapi hayang buka pelajaran kelas genep tapi ruanganna di teu bisa naik gitu. kudu naik wayahna aturanna manajemenna cek Rasulullah kudu kitu pindah tempat ganti suasana pindah tempat ganti pelajaran begitu pula pindah tempat ganti cobaan ujian karena lamun teu diuji nyaho sabaraha persen nilai orang belajar teh gitu nya nanti kudu aya kesiapan mencada mungkin minggu payun ge orang daurah teh yang ngajelaskeun ieu tah pan tika pukur ngajelaskeun nanti ngaos urang balik ada kupas mengenai fikih kan iya ketika orang semantep anu ngaranna akidah disebut ngan tauhid akarak syariah akarak dakwah atuh kabeh kacana gitu pikir ge kabeh karena geus aya dina ieu kabeh pikir geus aya dina ieu kanyahoan ke unik unik gitu nya itu hasil ladune aya kanyahoan ke didinya gitu kun aya mah kakarak cacahan aing can dibuktikan mah hese nyacahkeunana gitu. Nah, abdi ngasih gambaran kieu gitu nya. Jadi para warga muslimin sadaya kembali dia mengenai anu ngaranna tauhid. Ya. Nah, si anu ngaranna tauhid teh hanya menyatukan berbagai macam pikiran, tenaga ya, khusus hanya untuk zat yang satu, ridho Allah. Itu makna daripada tauhid mah. Gitu. Tinggalkan larangan anak semata-mata yang menang ridho Allah. Nagawean parantara hanya semata-mata hayang menang ridho Allah. Tak anu ngaranna tarkul amali ajli nasi riaun kan gitu nya. Ninggalkan suatu perintah karena manusia bukan karena Allah itu ria. Nah orang ulah sampai orang misalkan di mana ninggalkan perintah Allah karena manusia lain. Ketika orang meninggalkan misalkan perintah Allah gitunya, itu dalam rangka misalkan ditinggalkan suatu perintah, orang ditinggalkan perintahanana gitunya. Ketika orang meninggalkan perintahanana, tentunya lain karena manusia, barangkali ada ujur syar'i. Itu lain karena manusia, contoh dauh ngaji, teu ngaji era kan era berarti karena manusia. Tapi orang di mana dauh ngaji teu ngaji aya ujur. Itu. Kumaha misalkan ngalaksanakeun perintah karena manusia, dauh ngaji digawean misalkan ngaji. Nah, tapi lain karena Allah, karena manusia.
ngagawe hiji perkara karena manusia, justru itu lebih bahaya. Itu nya kasupna bagian daripada kemusyrikan. Ini jarang dikupas. Sedangkan inna syirka la dzulmun adzim. Kemusyrikan ada dosa kejoliman yang sangat besar. Innallaha yaghfiru ayyushraka bihi ma laysa bihi. Jadi Allah akan ngampura berbagai macam bentuk dosa, tapi ngarantina kemusyrikan mah. Gitu. Karena teu aya hampura gitu, sehingga kudu urang-urangan lari dari kemusyrikan kembali kana mukmin, kana iman gitu maksudnya. Jadi sekali deui ieu berkaitan dengan yang namanya tauhid. Ribuan kali tauhid mah kudu dikupas terus, can paham, buru-buru nanya. Batasan-batasan mana yang berkaitan dengan tauhid, ada yang perlu ditanyakan, ada juga yang tidak perlu ditanyakan. Nah, anu tidak perlu ditanyakan terkait mengenai zatna Allah, itu mah di luar nalar manusia. Saya kudu sering mudzakarah teh kudu. Jadi kan anu bisa dipikirkan cuma tilu nya, kehidupan manusia jeung alam. Untuk hal-hal mughayyabah teu kudu dipertanyakeun. Gitu. Seperti roh kabagi tilu. Aya roh anu ngaranna roh bimana sirul haya. Ya. Roh bimana sirul haya mah teu kudu dipertanyakeun karena kos kumaha roh teh warnana kos kumaha. Nang anu puguh anu kanyahoan aya roh jeung teuna di mana jelema antara nu pae jeung nu hirup. Berarti aya rohan, aya nyawaan, kan? Geus teu kudu pertanyakeun kos kumaha roh jelema, nyawa jelema teu nyaho. Nah, termasuk Ruhul Kudus, ruh malaikat kan teu nyaho. Kitu nya sehingga dirinya disekat. Perkara-perkara kaitan jeung al-mughayyabah teu kudu dipertanyakeun. Anu kudu ditanyakeun termasuk idrak silah bilahnya. Roh kesadaran orang gerak jeung cicingna urang dalam rangka taat ke Allah. Ieu mah pilihan urang. Urang kan bisa dirasa. Contoh sekarang dia kita di sini menyimak, ieu roh naon idrak silah bilah. Cicingna urang dalam rangka keur taat ka Allah. Gitu. Menyimakna urang kana naon tausiah memang wajib didengekeun dalam rangka keur taat ka Allah. Gitu nya. Ieu mah bisa dipikir kan? Gitu. Termasuk leumpang urang ka masjid dalam rangka taat. Laju geus capek nya ngalaksanakeun perintah ti Allah, ngalaksanakeun urang geus capek, ada datang istirahat. Kan gitu ha. Wa khalaqnan wa ja'alna naumakum subata. Allah, aku ciptakan puting sebagai tempat istirahat. Istirahatna urang dalam rangka taat ka Allah, idrak silah bilah. Ya nu kieu roh idrak silah bilah. Kesadaran ikuti aturan Allah. Kenapa mungkin orang gawe 24 jam? Kenapa mungkin? Aya saatna istirahat. Gitu ya. Jadi terkait mengenai tauhid, nah terus tanyakeun. Gitu ulah cicing wae. Karena anu menyebabkan orang tersadar melaksanakan perintah Allah, anu menyebabkan orang can sadar ninggalkeun larangan Allah, ieu na can nyambung. Pantes nya. Lamun ieu geus nyambung mah subhanallah. Naon wae di kita Allah siap. Itu. Kan ari badan mah tergantung hati. Di badan mah dititah ngaji daek, ngabangkang moal badan moal. Dititahna maksiat daek tergantung hati. Matak hati urang samungkeun jeung tauhidna. Samungkeun jeung akidahna. Ai badan mah kumaha hati gitu. Kitu nya. Jadi lamun cek hati atuh gerak cek hati cicing. So teh buktikeun aya teh gerakan di luar komando hati. Tina hati heula. Tak hati orang sebagai komando, sebagai hati itu sebagai guru, kudu pinter ngarahkeun kana anu ngaranna taat ka Allah. Itu. Entar ku Rasulullah dijabarkeun tah. Inna fil jasad mudghah, inna fil jasadi mudghah. Dina badan urang individu urang bogana segumpal darah. Di mana darah ieu bagusnya atau pagawean urang ge bagus mungguh Allah bagusna. Sehingga karena taat we sumutna lahir taat. Kupinganana lahir anu ngalahirkeun kana taat gitu. Titinggalianana, leuleumpanganana, cacabakanana kana taat kabeh karena dikomandoina dititahna ku hate kana taat. Tapi lamun hatena rusak, wa ija pasada jasadu kulluhu. Di mana hatena rusak we teu nyaho aturan Allah, atuh marentahkeun lagi sesuai jeung kahayang hate. Nauzubillah nya, maka urang pelajari deui
pertanyakan tauhidna sedetil mungkin, teu cukup di tempat ayeuna ke giliran misalkan orang kapangi di tempat mana we tanyakeun teu cukup begitu ge misalkan dina SMS lewat WA buru-buru tanyakeun beusin teh nyambung sarana tolak ukur keimanan urang teh dina pahamna kana akid tolak ukur muliana urang teh lamun akidahna nyambung. Lamun akidah orang teu nyambung, akidah orang teu paham, di mana akidah berarti tauhid, di mana tauhidna teu bener berarti teu boga tauhid. Lamun jelema teu boga tauhid, naon bedana jeung jelema teu boga iman. Gitu. Lamun teu iman, kumaha artina teu iman? Inna sarrad dawab humul kafirun. Panggoreng-goreng makhluk melata di muka bumi adalah orang-orang yang tidak beriman. Jadi kata bahasa warna orang kafir teh gampang orang non muslim. Orang wae kenaon subhanallah dikelilingi ku setan terus. Sampai kapan orang akan selalu ditunggu lengahna orang ku iblis, ku setan sampai saat sakaratul maut. Sing khawatir karena diri orang, tak kudu boga riungan teh kieu orang, kudu boga riungan nya. Karena aduh janji iblis gitu. Sumala atian naum min baini aidi akan aku datangi kiri dan kanan. Wa min halfihim tukang jeung hareup. Wa min tahanan sampai luhur jeung harana terus meureun. Bari iblisna setanna lain tina setan jin doang. Setan jelema awas yang ngaji kitunya. Sia ulah sieun ngaji kitu. Kita aya kitu tah. Bakal manggih para bapak ngomong nang jelema ngomong kitu bakal kapanggih. Bakal kapanggih aya jelema ngomong kitu kena. Sedangkan dia dibimbing kana naon? Kana wahyu Allah, aya dibimbing kana thariqah Rasulullah bakal aya ngomong kitu. Lamun ieu sah menurut Allah thariqah ti Rasul pasti akan kapanggih jeung jelema ngomong kitu. Sanggup teu urang? Demi Allah bakal kapanggih. Mana we terserah eta mah Allah. Nah mudah-mudahan apapun yang akan terjadi kaukur keimanan urang. Eta geus biasa rumus dunia mah aya hak jeung batil. Gitu ya. Gitu. Siapkan kepribadian urang ulah dipasukeun. Inna sholati Gusti sina salat abdi wa nusuki jeung ibadah abdi. Wa mahyaya wa mamati hirup jeung maot abdi lillahi rabbil alamin terserah Gusti diatur ku Gusti kumaha we. Karena anu boga surga, anu boga salamet, anu boga neraka Allah. Ya. Gitu. Hayang sah urang di mata Allah, ulah cuma ngaku iman ngumpul, tapi iman cek Allah ujian anak encer kacokot. Karena tolak ukur orang beriman setelah orang mencapai beberapa ujian. Allah menyaha orang ke segiliran sakaratul maut aparek jadi kafir, aparek jadi mukmin, Allah menyahawan. Nang orang teu nyaho. Justru ketidaktahuan kita itu berarti kita harus menyesuaikan diri untuk membuktikan lewat ujian dan ujian. Ketika ujian yang satu lulus, ujian kedua lulus terus sampai maut lulus, insya Allah kakak menang sambutan ti Allah. Kumaha cek Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai eling-eling nafsu jiwa anu tenang istiqomah dina iman. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Mangga asup karena zat Allah anu mikaido udhuri fi ibadi jadi maneh hamba aing wadhuri jannati mana asup ka surga anu pintu nu mana we sok geus asup ka surga mah eueuh kana ngeunah terus kana maot teh geus di ditu salagi urang can asup ka surga tetep cobaan ya salagi can asup ka surga tetep ujian dan cobaan terus tak urang paur karena suatu saat kieu para bapak suatu saat ada orang yang sudah nyabrang jembatan Siratal Mustaqim tinggal nyokot Talaga Kausar. Pan di mana misalkan ngadahar Talaga Kausar, nyebrang jembatan Siratal Mustaqim teh pen menelusuri neraka jahanam ka ditu. Aya gosong nyampe ka ditu nyampe oge misalkan ka ditu, nyampe pada akhirna mah. Tapi aya nu tinggal nyium Talaga Kausar di mana minum Talaga Kausar kembali bagus awak urang, sempurna deui. Aya nu nyampe ka ditu dicopot kembali ke jabannya, aungkeun ka neraka. Nauzubillah min dzalik. Kunaon bisa terjadi gitu? Jadi kieu sampai Rasulullah nunggu naon di persimpangan di ditu. Urang nyebrang ya, nyebrang tina pelataran kiamat terus nyebrang. Rasulullah nungguan di ditu. Hayu buru gitu. Mencara misalkan
Mang Nur, hai guru Mang Nur. Urip hayat guru urip. Doa ka Allah, ya Allah selamatku, urip ya Allah selamat. Enggak selamat ketika itu nyebrang jembatan Siratul Mustaqim begitu, ya ku malaikat copot alungkeun kana neraka. Rasulullah kaget, ya Allah, kunaon eta malaikat jabaniyah maina keur maripuh nyabrangna. Begitu selamat geus nyabrang masih kena Muhammad, mana sabaraha tahun sih hidup di dunia? Cuman 60 tahun. Kau lama seumur hidup selama di dunia nyaho yang ngagawean hiji perkara lain torikoh maneh. Ikut-ikutan torikoh untuk sesuai dengan torikoh maneh. Maneh teh nyaho. Ia mempertanggungjawabkeun makanya loba jelema di akhir zaman jelema-jelema ngajak kana pintu neraka. Ieu jelema ieu. Kada kabade ku urang, milu buru tahapanana kana kajian secara intensif. Canaonaon ieu? Uing we ge paur teka bawa halakoh sampai maut paur. Karena zaman Rasulullah terus halakoh teureun-teureun sampai menyambut kemenangan. Itunya. Jadi orang teh akan dihadapkan dengan berbagai macam ocehan jelema. Itu sanggup teu. Mulai berguguran jelema teh, mulai berguguran memang saeutik atuh. Hatta yakuna cek setan yang gitu. Wala tajiduna aksarahum syakirin. Allah, nyakeun orang Cibuntu saeutik anu syukur mangke. Lobana kabawakeun unggul ngaji, belum tentu nyampe ka ditu. Nauzubillah min dzalik. Tak urang meta murayat minta ka Allah. Teu ngajamin termasuk urip sorangan itu ngajamin apa kali salamet, nang tanda salamet ulah datang ka pangkeng bersemedi nanya Gusti ari salamet. Lain kadinya contohna. Salamet yang teu mah nanya kana nu goib gitu nya usul. Lain kadinya tanya Al-Qur'an, tanya hadis, kumaha perjalanan Rasulullah. Cukup. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah teu dengan contoh lain deui. Lamun cek Rasul bagus, bagus. Karena ucapan Rasul adalah wahyu. Gitu. Tolak ukur bener jeung henteu sesuaikan Al-Qur'an ijma' jeung qiyas. Lain cek perasaan. Lobana ulang perasaan, lamun perasaan ingat lamun perasaan teu dibimbing ku aturan nyatana wajib, sunah, mubah, makruh, haram. Sumberna dina Al-Qur'an, hadis, ijma' jeung qiyas, bisa-bisa dolal perasaan urang. Itu. Ya. Dolal jadi asa bener teh gitu. Aduh, mudah-mudahan mudah-mudahan kalau kaum muslimin sadaya. Jadi ulangi terkait akidah mah terus tanyakeun deui sampai menghujam pada diri orang secara orang melaknawan melak hiji korma bikin gak jadi bikin jadi masih geus jadi mah tinggal nungguan kan gitu ulah ku perasaan urang bongkar kabeh perasaan-perasaan anu sekirana teu aya dasar hukumna itu maksudnya gitu. Mungkin untuk sementara orang kajian langsung bari kana mudzakarah gitu nya. Gitu. Aya itu YouTube-na, geus akan dibuka mangga ke misalkan geus aya halan sekirana can detil. Jadi lamun syariat mah aturan ti Allah di mana geus menyatakan asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah geus kudu ulah dipertanyakeun deui. Nah, karena orang geus menyatakan sikap orang siap konsekuensi keimanan samina wa ato. Entak ieu heula lamun misalkan keimananna jelas mesti lieur dah maksudnya gitu. Mesti lieur senang we dikumahakeun ka Allah ridho itu. Anu teh ala kadar ngaji ditaikeun kana intensif. Atuh justru orang arek naik prestasi di mata Allah di mata Rasul teh ku seperti itu. Intinya mungkin anu ku abdi disampaikan ieu lah urang mah tutup batu. Majlis. Nomor yang tutup orangnya. Karena ngobrolan kayak itu. Sangarang komentar itu sepuhan. Ulah sampai di kaliputan ku bahasa-bahasa nu lain hasil dia teh gitu nya. Lanjut teh. Aja kang wae. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahlilana wa tasbihana wa tadarruana. Rabbana ya Allah, ya Allah, ya Allah, istajib du'ana ya Allah.
anu saleh ya Allah, jantenkeun abdi jalmi anu saleh menurut Gusti ya Allah. Jantenkeun abdi jalmi anu sah iman abdi menurut Gusti ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillah.